Bismillahirrahmanirrahim. Wayun bana sareng narima diadegkeun alal hilapi kana parebutanana ulama naon ma perkara laukana lamun ma bukti naon al mayitu mayit teh aklapa eta tutuk zakarna wa tahta kulfatihi jeung eta tetep dihandapanana itu kuluk kukucuk na itu jalma teh najasatun ari najis. Fa inda romli maka ari pendapatna Imam Romli mangga mungguh hing Imam Rom mungguh Imam Romli maka eta tetap disandingan Imam Romli yudpanu ari dikubur bae itu mayit bila salatin kalawan tanpa salat kalawat ulah disolatan alaihi ka itu mayit sahalai itu bayit li anau karena saya sunah kelakuan sarang tingkah lam yata kodam etah ntemi hula anawan izalatu najasati alangit ke najisna itu mayit wa inda ibnu hajarin jeng munggu ibnu hajar mayu sholat di sholat tanawan alaihi itu mayit idla yusaratu karena hente disyaratkan indahu mungkuh imam ibnu hajar tenawan dalika itu takodumu izalatin najasa titik wasaminu jengarianu kadalapana eta ayat jitahidayan ijtihad si jalma hati-hati fil kiblati dina madab ka kiblat koblahu dina samemeh na itu tayamum ay koblat tayamumi teges na dina samemeh na tayamum. Kola Ibnu Hajarin, kola parantos ngadawu saha Ibnu Hajarin, Imam Ibnu Hajar fil min haji dina kitab al min haj. Fil min hajil qawimi dina kitab al min hajil qawim. Ngadawu kana lafad falau tayamama, falau tayamama maka lamun tayamum si jalma qoblal ijtihadi dina samemehna ijtihad pihak ka itu kiblat. Lam yasihata hentesah itu tayamum alal aujahin tepan kana kawal aujah kawal anu boga wajah. Kola Asyarqawi kola parantos ngadawu saha Asyarqawi Imam Syarqawi hadza kana lafad hadza hadza ari lam yasihata doipun eta anu doip. Payasihu maka sah naon atayamum tayamum ba'da dukhulil waqti dina sabada asubna waktu walau qoblal ijtihadi jeung sanajan bukti itu tayamum teh eta dina samemeh ijtihad heula fil kiblati dina madhab ka kiblat walihada sareng kusabab ieu payasihu teh tasihu sah naon salatu man salatna jalma salat anu salat ieu man teh arba'a rakaatin kalawan opat pirang-pirang rakaat li arba'i jihatin kana opat pirang-pirang jihad bilai adatin kalawan henteu kudu ngabalikan salat wa tasihu sareng ari anu kasalapana eta aya kuna yen bukti naon atayamum tayamumna teh eta ba'da dukhulil waqti dina sabada subna waktu salat ayyallazi tegasna waktu yasihu anu sah naon fa'lu salati migawe salat fihi dina itu lazi li anna tayamum karna saya sunnah tayamum teh taharatu daruratin eta susuci karana madarat wala darurata sareng teu aya madarat eta tetep qobla dukhulihi dina samemeh hasubna waktu wal waktu jeung ari waktu salat teh samilon eta anu ngurung li waqtil jawazi kana waktuna meunang wa waqtil udzri jeung kana waktuna udzur wa auqatir rawatib jeung kana pirang-pirang waktuna salat sunat arawatibi anu anutkan fardu wasairil muakotati jeng kana sasesana pirang-pirang sholat sunat anu di waktu-waktu kasolatil idi sapertikan sholat sunat lebaran walku supi jeng sholat samagahan.